Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun sim kuring Kalista Nazira Putri Suyatmoko ti 10-12. Bade nyaritakeun deui isi carita babad anu judulna Luluhur Baduy. Kacaturkeun dina hiji waktu Pajajaran diruruk ku Wadya Balad Banten nu dipingpin ku Pangeran Walang Sungsang. Para prajurit Pajajaran geus rea anu tewas. Malah gerbang kaler karaton tos dikawasa. Kitu Raden Jayaserang unjukan ka Prabu Raga Mulya Surya Kancana, Raja Pajajaran kalima.